Bismillahirrahmanirrahim. Rukun sholat jenazah bisa disebut janazah, bisa jinazah. Kalau janazah itu mayitnya. Kalau jinazah eta kurung batang. Kurung batang bahasa Arab. Nah, lamun geus aya maitan ngaranna jinazah. Lamun encan aya maitan ngaranna naksun. Naksun teh peti mati. Bahasa urang naon ngaranna? Kurung batang. Dicaritakeun nya teh unggal poe ngomong. Unggal poe. Dengan bahasanya nak ya. Teu kadenge bae ku urang. Nyanyi unzur ilayya bi aklik. Anal muhayya li naklik ana sarirul manaya kamsaro misli bi mislik. Omongan teh. Unzur ilayya bi aklik tempo ku ataksya. Ku akal maneh anal muhayya li naklik. Sayalah yang disiapkan untuk memindahkan kamu dari dunia menuju barzakh. Ana sarirul manaya. Saya ini tempat tidurnya orang-orang yang mati. Pasaran. Kamsaro misli bimislik. Disoba orang bubulak nu kos maneh. Lempang jeung kos kula. Ingetan ternyata dengan bahasa dia tentu. Ngomong, per ngomong teh kudu ku sungut. Teh lampu merah ngomong. Cicing sia gitu. Isyarah. Isyarah itu kan ngomong, cuman bukan dengan mulut. Tanya teh ngomong. Sabenerna. Teh kadenge bae ku urang. Itu tah omonganna teh. Supaya naon mikir jadi inget paeh jelema. Rukun sholat jenazah itu yang pertama niat. Wajib dina niatna cukup qasdu ta'yin. Niat kaulah sholat mayit sakitu geus. Jeung fardu gitu. Niat kaulah sholat mayit fardu kifayah atau fardu doang gitu. Karena Allah. Jadi saya untuk ngomong kifayah, fardu bae. Tidak disyaratkan menentukan mayit hadir atau goib. Atau ngarana gitu. Tesat tentukan. Mayit ngarana si Jaid. Niat kaulah nyalakeun mayit Jaid teu kudu. Geus mayit. Tidak perlu ditentukan ngarana saha teu maot teh. Jeung teu kudu nyaho deui. Lalaki pa awewe teu kudu nyaho. Nu penting niat kaulah mayit. Sebab mayit itu sudah tertuju pada laki-laki dan perempuan disebutnya mayit. Lamun teu nyaho ieu laki apa awewe bere tanda anu menunjukkan bahwa nu kurang disoalkeun teh nu eta gitu. Makanya naon usolli ala hadzal mayit nu ieu gitu. Sebab mayit pada saat eta pan loba lain di dinya doang. Di belahan dunia belah mana mun sarua anu ninggal pas waktu eta. Maka cukup ditangtukeun hadzal mayit nu ieu gitu. Jadi kitu niatna minimal niat kaulah nyolatkeun ieu mayit fardu kifayah karena Allah, makmum karena Allah. Atau kieu niatna niat kaulah nyolatkeun mayit nu disolatkeun ku imam. Di situ nya lalaki teh awewe geus bae niat kaulah nyolatkeun mayit nu disolatkeun ku imam. Ieu mah ini man sholla alal imam. Disyaratkeun nentukeun ngaranna saha gitu. Cukup gitu bae. Bahkan lamun ditangtukeun tapi ternyata salah. Eta teh sah salat. Niat kaulah nyolatkeun ieu mayit Mang Jaed fardu kifayah karena Allah. Orang si Umar teu sah niat. Atau niat kaulah nyolatkeun ieu mayit lalaki fardu kifayah karena orang awewe teu sah. Makanya sudah ditentukeun ieu mayit begitu. Tidak beresiko gitu. Beusi ilu nyolatkeun di mana gitu. Jaker teu boga duit. Kecuali kieu niat kaulah nyolatkeun ieu mayit Jaed, aya bahasa ieu mayit heula. Ieu mayit ternyata lain Jaed Umar, naon tah masa. Yang penting aya ieu mayit. Dina niat eta menentukan sesuatu yang tidak wajib itu boleh. Tapi ketika salah teu jadi salat. Macam arba'a rakaatin dina salat duhur. Eta henteu wajib. Mun disebutkeun bagus, tapi lamun nyebutkeun tapi salah teu jadi niatna. Sholli fardhu zuhri salasa rakaatin teu jadi. Berbalik deui niatna.
Jadi kalau disebutkan dia bagus tapi kudu bener. Namun salah justru mengakibatkan niat eta henteu jadi. Jadi mun sakalian lamun deuk nyebutkeun kudu bener. Perkara yang sunnah disebutkan, tapi kalau disebutkan harus benar. Kalau salah itu membatalkan yang wajib. Kumu maitna loba, atuh geus bae adi kosita. Niat kalau nyolatan mait nu disolatan ku imam, 10, 11, 12, 100. Eta berlaku pikeun mah di Mekah. Di Mekah teh teu nyaho saha nu maot. Eta unggal tiap salat wajib, mantos dohor ya hudang deui salat jenazah. Tadi diumumkeun ku eta teh mubalig teh. Shallu 'alal janazah rahimakumullah gitu darangtung deui. Aya nu maot. Teu nyaho urang saha moal. Geus bae niatna kitu, niat kaula nyolatan mait nu disolatkan ku ieu imam. Karena teh urang lalaki apa awewe? Apa hiji, apa dua, apa tilu. Hampir tiap waktu di Mekah, bukan usim hajian. Untuk surat fardu teh nyolatkeun mait. Eta daun hanya kata menang amplop. Mun maeng baitna goib teh eueuh di mana? Eueuh di daerah urang. Eueuh di batas ya batas naon ngaranna? Batas kampung urang lah gitu. Macam urang di dieu Cisereh, eta mait aya di Curug. Goib. Mun urang Cisereh, di Cisereh maitna ge aya, itu tidak goib. Tinggal datang doang nyampurkeun. Jadi goib itu yang di luar batas daerah urang, sebutnya goib. Urang teu kadinya salat goib tah. Tapi syaratnya nek nyolatkeun mait goib, maitna kudu ngisi pandian dari kamari gitu. Maka mun bisi boga dulur di mana gitu nya maot teu dikabaran. Si anu maot nek nyolatkeun goib. Jam sabaraha meninggalna? Misalnya dira di pandian. Kadang sekitar jam 8, pandian berarti urang nyolatkeun jam 8 lewat, jam 9 lah. Karena mait itu yang disolatkan harus sudah dimandikan. Can dipandang lah kada disolatkeun. Sebab Nabi pernah diberi kabar maut Raja Najasyi pas poe eta. Terus Nabi salat, nyolatkeun mayit goib. Nyolatkeun mayit Raja Najasyi secara goib. Lamun mayit hadir mah teu goib aya di batas wilayah urang keneh, teu meunang salat goib teh mah. Kudu datang ka dinya atuh. Kumaha salat di kuburan? Teu naon sah. Geus kaburu dikuburkeun, datang urang ka kuburan salat di dinya. Geus kubur mayitna. Tapi lamun kuburan selain kuburan Nabi cenah kitu. Jelema biasa lah, Nabi ulah urang datang ka Masjid Nabawi, sholli ala hadzal mayyit. Eta nu pertama syaratna niat, niatna kitu. Sholli ala hadzal mayyiti arba'at takbiratin biasana fardhu kifayatin lillahi ta'ala atau makmuman lillahi ta'ala mun makmum. Niat saya mensolatkan mayit ini dengan 4 takbir fardu kifayah karena Allah. Ulah yang amplopna doang udah bisa atuh rukunna. Macam udah kletik mah wayah belajar, lain wayah make. Karena pisahkeun. Dilarang ulah, nyawa jelema nek salat dilarang. Aya kudu ieu. Sebab aya letikannya mah pasti motivasina amplop. Sok yang jajan, jabapanna pelit rok mere duit. Rok mere duit teh nya anu pae. Ulah mung nyolatkeun. Ameh urang loba nu nyolatkeun, nu ngadoakeun mun maot. Ada bisa mah. Dina ge abang fardu kifayah teh teu bisa. Sebab ieu di beberapa daerah mah loba nyolatkeun atuh ukur kiai bae geus ustad. Araya padahal teu dicari cing di luar gitu. Malah batak naon urang lebih loba nu nyolatkeun kan lebih bagus. Minimalnya kalau bisa 40 jangan kurang. Mun teu bisa 40 ganjil. Barisan jin ganjil. Misalkan ngan aya 9-an, tilu. Mensolatkan mayit. Ngan hadena kitu di urang eta aya tahlil segala naon gitu kan. Artina ketika nu nyolatkan saeutik nya kotolong ku tahlil. Nu tahlil mah rada loba lah jaya berkatan ieu gitu. Eta bagusna kebiasaan kos kitu teh.
Jadi lebih-lebih nu ngadoakeun komo tapi ka 7 poe ka tiap Jumat 40 100 poe. Sebab mayit orang yang muslim cenah diuji 7 poe. Aya keterangan kos kitu. Mayit urang munafik 40 poe. Diuji sampai ka 40 poe. Kali urang teh 7 poe teh dalilna naon eta pan eta aya bahasa kitu. Mayit orang mukmin itu diuji sampai ka 7 poe. Maka di urang tahlilan nepikeun ka 7 poe. Di antaranya berdasarkan eta hadis. Lain nuturkeun orang Buddha atau orang Hindu gitu ya. Tapi itu kebenaran akur atau akur bae kebenaran. Dan urang lakonan lain deui jeung kumaha lakonan. Urang maca Quran, maca zikir, tahlil dan lain-lain gitu. Nah di antaranya eta. Jadi kabeh ge aya lah aya dasarna. Jadi baheula ulama ngalakonan kos kitu piraku ari eueuh dasarna mah. Ulah ragu kitu teu kikituan teh. Namanya mendoakan dari raramean. Kudu raramean aya bahasa. Ya minimalnya gitu orang silaturahmi kan. Maka Ceper, Aman, Herman, najan ngaji ka saya pribadi, usahakeun ngaji-ngaji di musola hadir. Urang ngalah silaturahmina. Oke lah yang dipelajari di situ sudah kita pelajari. Jadi orang lain ngalah ngaji-ngaji umum kos itu lain ngalah ilmuna doang lain. Silaturahmina, guyubna, mempererat hubungan, ari panggih bae mah gitu kan. Sering panggih mah. Beda jeung jarang panggih kan. Ari ngalah ilmu mah saya mah ragu-ragu eta kaharti kabeh ku. Ngalah etana silaturahmina tah. Kaulah henteu. Guyubna lah. Ame guyub gitu masyarakat. Ari guyub apa ngeunaheun. Segala sesuatu kena masalah mudah diselesaikan. Peda guyub. Ari teu guyub mah hese. Bermasyarakat eta mah dalam artian bermasyarakat silaturahmi. Dilobakeun kos kitu teh pangajian cuman lain ngalah ilmuna doang ieu. Ilmuna mah tadi teh lah heuh keur di majelis mah ingat geus balik mah. Ngalah guyub nah silaturahmina. Pan silaturahmi dengan cara gotong royong, tunggal poe ban gotong royong teh. Silaturahmi. Ku pentingna silaturahmi nepikeun ka wajib kumpul saminggu sakali na salat Jumat. Wajib kumpul cenah. Mun teu kumpul doraka. Jumat wajib berjamaah. Nah, orang kaya